Akang. Aya naon? Hayang pais bobogaan. Hah? Aing mah gebegang di dinya. Aduh ya tah hayang pamajikan kieu ieu mah ya. Didikeun eueuh deui. Teu didikeun pamajikan ngadat ieu mah. Kumaha carana lah demi kenyamanan. Siap nih. Ku akang bobogaan dipais. Akang serius? Serius demi kamu apapun akan kulaksanakan. Suami setia atuh tuh. Tara ngabohong ka kapeungan aing. Ngan bingung Kang sajeroning urang kitu teh Kang. Aduh aing kumaha ieu? Didikeun eueuh deui. Leuweuh jualan Kang. Didikeun pamajikan cilaka budak lain. Ah kaluar kayaknya dagoan kedeungnya Kang nek mikir heula. Mikir kaluar eueuh ah nyelah motor we eueuh harita teh ceu. Bari jalan-jalan. Motorna teh racing Kang ini. Eureun Kang, palebah eureun rek aya nu dagang, nu dagang naon jeung teh dina baskom eta. Ari barang ditempo Kang, nu dagang kuya. Ari pas kuya teh keur nolol eta huluna. Lol teh cuk ditelek-telek deuleu eta. Mirip amat. Mirip. Kabeneran pamajikan aing hayang pais bobogaan. Nah, ini cara yang terbaik. Langsung eureun, "Mang dagang naon eta?" "Dagang kuya kiai." "Rek dijual mang?" "Nya dijual." "Sabaraha?" "500.000." Wah, mahal cenah. Lebih daripada nu aing eueuh. Geus heula mang kieu. Beuli ku kuring eta. Yang naon kiai? Lah loba carita ganeng. Pokona mangan mang uing moal meuli awakna, nek meuli huluna. Jang naon? Lah tong loba ganeng bulukeun tek tek eta hulu kuya. Sa ayana hulu kuya kade ulah dikenoran. Akhirna dipencit eta kuya mah. Dibeli aing meuli hulu kuya 500.000 mah. Tekung sila selah di motor. Pareum beak bensin sabab duitna pake meuli hulu kuya. Lah leumpang we didorong eueuh barang lebih ka imah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ari akang tos di mana? Tos neupeuk bobogaan. Nah mani lila. Oh atuh nyai pan dibaalan heula ka dokter kieu teh. Akang meni tega daripada nyai bendu ka akang. Nuhun akang memang suami setia atuh eueuh. Langsung ini ka dapur eueuh eta hulu kuya diasakan aing jeung paisan. Geus asak asongkeun ka majikan. Nyai tah hayang teh. Naon teh akang? Pais hulu. Hulu naon akang? Bogaan. Bener ya teh akang? Bener, sok bulukeun geura dahar. Langsung ucuh dibuka ku pamajikan. Jarak 5 menit ngagoak eta pamajikan. Akang. Naon make ngagoak nyi? Lain kang. Lain naon? Geningan aya panonan. Naon nyi? Geningan kang aya panonan. Mana kumaha kitu? Paingan atuh kang lamun ti peuting tara nyalahan. Sanajan poe ge sok asup we geuningan kang, da aya panonan. Hulu naon? Hulu naon? Ah, hulu kuya. Ari oce hulu naon atuh? Pan keur nyaritakeun kuya ieu teh. Heeh, kuya teh lamun ti peuting asup kana liang tara nyala sabab aya panonan.